Jadi ikhtiar itu jadikan ibadah. Apapun aktivitas kita yang baik-baik di dunia ini, jadikan, niatkan sebagai ibadah agar jadi pahala. Abi ayeuna naros ka ibu-ibunya. Ari kapungkur ibu satacan rumah tangga de bapak ya, nu aya di dieu atuh nasi dongkap ka dieu di bumi. Kapungkur niatna bade rumah tangga teh naon? Bade ibadah atau naon? Ibadah. Nah iya nya gitu kan orang teh kadang-kadangnya ongko niatna ibadah tapi lamun si bapak kurang teu mawa duit ngambek. Padahal kan orang teh rumah tangga teh ibadah. Aya pilihan kieu. Ieu mah abi ngadangunya. Jadi cenah ibu bapak ibu pilih salah sahiji cenah ya. Ulah duanana hiji lamun caroge salamat ka bumi tapi teu nyanak artos nya atawa nu kadua teu euih ka bumi tapi artosna aya ditransfer, milih mana? Milih mana? Milih teu datang milih datang bari salamat tapi teu bawa duit atawa bae teu datang oge penting duitna aya gitu nya. Untuk aya nu katilu duanana henteu. Jadi sok kadang-kadang dipertanyakan jadi orang tanya tak gitulah aku niat ibadah tapi kadang-kadang maksakeun gitu nya nu diharapkeun ka caroge teh naon fisikna atau pesakna duanana fisikkeun pesakna nya ta eta sok hayang duanana wae yang mudah-mudahan duanana. Jadi alangkah banyaknya urusan di dunia ini bernilai akhirat. Bisa jadi sepintas orang teh ningali oh ieu mah ada pekerjaan dunia. Tapi bisa jadi dinilai ku Allah mah itu teh bernilai akhirat. Walaupun eta kerjaan duniawi. Kumaha carana ngarah urang teh ngalaksanakeun kegiatan aktivitas duniawi tapi bernilai ukhrawi. Kumaha carana ngarah orang aktivitas di dunia teh tapi punya nilai kanggo bekal orang teh di akhirat. Kumaha carana? Nah ieu carana ya. Idza kanat kullu a'mali alamin nuwiyata ibadatillah fa innal mumarasata tastahaqqu ibadah au tastahaqqul akhirah. Idza kanat kullu a'mali alamin, jika semua amal ibadah di dunia ini, aktivitas nu di alam dunia ini nuyata ibadatillah, diniatkeun ibadah kanggo Allah, fa innal mumarrasata, maka amalan itu tastahaqqul ibadah, akan bernilai ibadah, au tastahaqqul akhirah, atau bernilai akhirat. Jadi ikhtiar apapun di dunia ini akan bernilai akhirat jika kita niatkan semuanya itu untuk ibadah ke Allah, bukan niatnya untuk nyari duit. Jadi tidak ada atau adanya uang dari hasil kerja kita terjadi masalah lantaran orang ikhtiar teh, orang kerja teh, orang dagang teh ibadah ke Allah. Kira-kira gampang atau susah ya? Susahnya tangan orang ke dalam rangka untuk mengumpulkan bekal makanan, lamun aktivitas dunia ngarah bernilai akhirat, segala rupi orang aktivitas di dunia teh niatkan ibadah. Contoh, gitu, contoh ya. Ketika kita berdoa,
kan ari amalan-amalan ayeuna banyak eta ge selaras gitu nya urang ngadoa teh kudu yakin akan dikabul. Betul. Sebetul-betulnya. Tapi secara amalan tasawuf ya, kita berdoa itu lempeng eta mah ibadah. Gitu. Dan sebenarnya sebelum kita mengucapkan doa, Allah sudah tahu apa keinginan kita, apa keperluan kita. Dan Allah Maha tak. Nah, atuh cenah dititah ngadoa nyaeta. Ngadoa teh ibadah. Maka apapun yang doa yang kita sampaikan lillahi ta'ala we keun kumaha Allah hasilna. Lamun dikabulkan alhamdulillah, lamun henteu berarti ulah komplain dah. Urang ngadoa teh ibadah, semata-mata ibadah. Termasuk lamun urang minum obat ya. Urang kan nganggapna teh lamun makan obat dan atas oke jadi sehat. Tadi teh hati-hati kade. Orang ngadaan obat, minum obat, minum obat da ibadah. Dan cek Allah kudu ikhtiar lamun orang tedamang teh. Lamun orang teh ikhtiar berarti tengah jalankan perintah di Allah. Jadi orang ikhtiar berobat teh lantaran disuruh ku Allah. Orang makan obat teh karena disuruh oleh Allah. Keun masalah sembuh mah eta mah kembalikan deui ka Allah. Da urang mah ibadah minum obat teh. Lamun ternyata jadi sehat, alhamdulillah. Lamun teu ulah komplain, hanas mahal-mahal cenah. Berobat teh hanas obatna hijina 5.000-an. Jadi lamun niatna ibadah, maka segala rupa ge akan bernilai akhirat. Quran surat Asy-Syura ayat 20. Nah, ieu nu sering disampaikan ku ustaz-ustaz. Orang kedah kieu ya. Mangkana yuridu harsal akhirah. Ini kata Allah. Barang siapa yang diniatkan hidupnya itu untuk mencari keuntungan, mengumpulkan bekal akhirat, kata Allah. Kalau Allah sudah berfirman berarti benar atau salah? Pasti benar. Jadi orang ngajalankeun ieu strategi di Allah pasti laras atau salah? Laras. Makanya mudah-mudahan orang tiasa ngajalankeun. Kata Allah, mangkana yuridu harsal akhirah. Barang siapa yang diniatkan dalam hidupnya itu mengejar keuntungan di akhirat, narid lahu fi harsi, maka Allah akan memberikan hadiah tambahan. Selain akhiratnya udah jelas akan didapat dengan pahala yang banyak, urusan dunia pun dibereskeun tah ku Allah sebagai hadiah. Jadi lamun orang ngejarna niatna awalna untuk akhirat, maka dunia pun akan didapat. Ya saur salam. Ibarat kieu, lamun orang nyungkeun gelas nu dipasihan naon? Lamun orang nyungkeun gelas dipasihan naon? Gelas, mal emer man? Gelas. Tapi lamun orang nyungkeun air minum, ya, kira-kira nu dipasihan airna unggul tepat jeung gelasna? Jeung gelasna dipasihan airna homo. Tah gitu ge kitu. Lamun urang ngejarna dunia, dipasihan teh duniana we unggul. Tapi lamun urang ngejarna akhirat, akhiratna beunang, dunia pun pasti beunang. Ngaros. Janten ayat selanjutnya ya, terasanana dina ayat eta,
Wa mangkana yuridu harsal dunia, nah, cek Allah ya. Dan jika niat awalna orang teh ngejar keuntungan dunia, ya cek Allah. Nu'tihi minha, memang cenah dapat dunia nama kekayaan nama didapat, tapi mual keberkahanana. Jadi rarungsing we hirupna teh loba harta tapi tetep we rarungsing. Da Allah mere duniana unggul. Sedangkan aya dunia mah permainan. Wa malahu fil akhirati min nasib, dan juga tidak akan dapat keuntungan akhirat min nasib sedikit pun. Jadi iya kata Allah, lamun urang hirup di dunia niat awalna urang keluar di bumi teh untuk ngejar akhirat, narid lahu biharsi, maka selain akhiratna dapat dalam arti pahala na aya, dunia pun dibereskeun dibantuan ku Allah. Tapi lamun urang ngejar niatna di awalna wa mangkana yuridu harsan dunia, untuk keuntungan dunia, nu'tihi minha, memang pasti dapat dunia nama, tapi moal jeung keberkahanana. Komodei wa malahu fil akhirati min nasib, moal menang saeutik oge keuntungan di akhirat. Tah sakitu we, nah da ulah seueur-seueur teuing nepi si olap aya amalan ieu anu orang sami-sami biasa ya diamalkan, tapi nanti terang mudah-mudahan tiasa ngamalkan nu atos terang nu atos ngalaksanakeun alhamdulillah. Jadi dalam hadis sahih yang diriwayatkan oleh Abu Dawud, An-Nasai dan At-Tirmidzi, jika kita membaca doa ini ketika kita mau lakukan ikhtiar keluar dari rumah, ya, kita membaca doa ini maka akan mendapatkan 3 keutamaan, ya, yaitu oleh Allah akan diberikan petunjuk, Allah akan memberikan kecukupan rezeki, Allah akan memberikan keselamatan kepada kita. 3 hal ya akan kita dapatkan bila kita membaca doa ini ketika kita keluar dari rumah. Naon cenah? Man qala, barang siapa yang membaca doa ini, yakni idza kharaja min baitihi, yakni ketika kita keluar dari rumah, membaca doa yang biasa kita baca ini ya. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwata illa billah. Sakitu kan seringnya dibaca, tapi orang teh teu apal maknana sareng keutamaan eta ieu keutamaan ya. Yaqulu lahu, maka Allah akan berkata kepada orang yang membaca ini, ya, Allah akan berkata kepada orang membaca Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwata illa billah. Naon berkata naon? Berkata pertama, hudita, aku akan memberikan petunjuk dalam hidupmu. Wakufita, dan Allah akan mencukupi rezekimu. Yang ketiga, wawukita, Allah akan memberikan keselamatan kepadamu. Yang terakhir, watanha anhu syaitan, dan akan dijauhkan dari orang-orang yang dirasuki oleh setan. Jadi orang kadang-kadang bergaul dengan orang-orang yang kita tidak tahu dia berniat baik atau jelek kepada kita. Allah akan menjauhkan dari orang-orang tersebut. Nah, ulah sampai tadi amalkeun pas urang keluar di bumi muka panto maca ieu. Ada ditekankan guru simkuring ditambahan cenah hareupna teh niatil amalu ala ibadatillah, niat kurang melaksanakan amal ala ibadatillah, hanya untuk beribadah kepada Allah. Bismillahirrahmanirrahim, Allah, dengan menyebut namamu ya Allah, hamba bertawakal kepadamu ya Allah, wala haula wala quwata illa billah, hamba tidak punya daya upaya apapun tanpa pertolongan darimu. Tos teh
laksanakan aktivitas, maka insya Allah kalau Rasul sudah bersabda pasti benar ya. Kita akan mendapatkan hudita, petunjuk dari Allah, wa kita kecukupan rezeki, wa kita, dan akan diberikan keselamatan. Dan terakhir watan ha'anhu syaiton, dan akan dijauhkan dari orang-orang yang dirasuki oleh setan.